Hamdan syukron lillah, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Teman maha anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, hiji mangsa aya khalifah kagenep ti Bani Abbasiyah, kakasihna Khalifah Al-Ma'mun, putrana Harun Ar-Rasyid, anjeunna tepang sareng Qodi. Ari kangaranan Qodi teh nyaeta hiji jalmi ulama anu jegut kawilang pohara tur jero elmuna, anu diangkat ku khalifah pikeun nangtukan hiji putusan, pikeun nangtukeun hiji hukum sareng hukum-hukum anu sanesna kangge menyelesaikan problem umat. Hiji mangsa Khalifah Al-Ma'mun tepang sareng Yahya bin Aktham. Ari Yahya bin Aktham teh sakumaha anu diuningakeun dina buku-buku atanapi kitab-kitab rijal rawi-rawi diuningakeun nyaeta jalma anu kawilang pohara elmuna, malah mandar salah sawios ulama kantos nguningakeun ngeunaan pribadi Yahya bin Aktham ieu. Kumaha cenah tandasanana Yahya bin Aktham teh urifa taqaddumuhu fil ulum, jalma anu kawentar kasohor nu dipikawanoh dina kamajuan dina pohara elmuna. Nanging disagedengeun eta Yahya bin Aktham teh boga codeka, aya cacat. Nah, Khalifah Al-Ma'mun teh hayang mariksa lajeng palai anjeunna maluruh naha iber jeung warta anu sumping ka anjeunna laras satanapi henteu. Naha margi aya warta jeung iber kabar burung yen Yahya bin Aktham Qodi anu dipilih ku Khalifah Al-Ma'mun teh anjeunna salian ti jegut jeung pohara elmuna nanging aya codekana nyaeta boga sifat luti. Ari kangaranan sifat luti nyaeta hiji jalma anu beuki ka sasama jenis disebatna luti eta teh. Hiji mangsa Yahya bin Aktham ditaros ku Khalifah Al-Ma'mun. Patarosana teh sapertos kieu. Yahya, naha maneh apal syair anu rek dibacakeun ku kami? Walaran Yahya bin Aktham, syair nu kumaha? Nun Gusti Khalifah, ieu cenah eusi syair teh. Qadin yarol hadda fi zinai wala yaro ala man yalutu min bas. Aya hiji kodi dina eusi syairna teh, aya hiji kodi anu nibankeun had, nibankeun uqubah ka jalma nu zina sedengkeun teu boga atanapi teu mandang nanaon, teu nganggap codeka jeung salah pikeun jalma nu luti. Sedengkeun kan urang papada uninga geus masyhur jalma nu luti mah eta boga hadna nyata dipayahan dina salah sawios hadis mah kaunggal malah mandar dijongklokeun di hiji wangunan anu tauhaga tur luhur atanapi di hiji tebing jungkrang anu kacidalung kawingna, sanaos hadisna diperdebatkeun sahih atanapi henteuna. Nah, sahabat maha, teman maha anu dirahmati ku Allah, margi ngadangu informasi sapertos kitu, Yahya bin Aktham teh naros deui ka Khalifah Al-Ma'mun. Nun Gusti Khalifah nah salira emang teu apal, teu uninga saha nu macakeun nu ngaoskeun syair eta, siapa penggubah syairnya. Saur Khalifah Al-Ma'mun sanesna anjeunna teu apal. Anjeunna teh hoyong maluruh sareng hoyong mariksa naha bener teu informasi anu dugi ka anjeunna yen Yahya bin Aktham teh codeka, yen Yahya bin Aktham teh salah, yen Yahya bin Aktham teh saurang luti, dugikeun ka teu wantun togmol, margi teu wantun togmol anjeunna sembunyi-sembunyi ngagunakeun syair gitu. Henteu cenah teu apal, padahal mah apal saha anu ngadamel syair eta. Saur Yahya bin Aktham kieu walaranana. Eta syair teh digubah didamel ku hiji jalmi jenenganana Ahmad bin Nu'aim, cenah kitu nun Gusti Khalifah. Nah Gusti Khalifah apal uninga kumaha syair samemehna, bait samemehna anu pataula patali sareng eta cenah. Teu cenah teu apal, kieu cenah eusina teh.
Esina teh nyaeta hakimuna yartashi wa qadina yalutu. Aya hiji pamimpin anu pamimpinna teh beki sugak sogok gitu. Wa qadina yalutu, sedangkeun qadina beki sesama jenis luti. Wa ra'su syarun min kulli ras, hiji pamimpin leuwih goreng batan pamimpin nu sejen. La ahsibul juro yan qadi abadan madama walin min waladi Abbas. Ari numutkeun abdi mah pamadegan abdi mah dina eusi syairna teh dina eusi baitna teh kagorengan moal suda upama pamimpin masih aya ti kalangan Bani Abbas. Tah eusi syairna teh sabenerna ngagambarkeun kagorengan-kagorengan nu aya di kerajaan harita, nu aya di dinasti harita. Nu kahiji pamimpin silih sogok, anu kadua qadina kadangkala ieu teh nyaritakeun Yahya bin Aktham anu luti. Laras atanapi henteuna ieu teh naha kabar burung atanapi henteuna ieu teh dicutat ku Imam Ibnul Jauzi rahmatullahi alaih dina salah sawios kitabna nyaeta Tazkiratul Azkiya, ngagambarkeun carita-carita Akhbarul Azkiya, dina kitabna Akhbarul Azkiya ngagambarkeun informasi sejarah-sejarah jalmi-jalmi anu kawentar pohara dina ilmu pangaweruhna. Patarosanana eta teh laras atanapi henteu. Nah, ari simkuring sanes ngabahas laras henteuna, tapi ngabahas atanapi ngaguar ternyata tetela praktik riswah tos kapungkur keneh, praktik sogok tos tikapungkur keneh gitu eta teh. Janten ngagambarkeun syair eta teh kailaharan riswah, kailaharan praktek-praktek sogok menyogok teh geus aya tikapungkur keneh. Anggaplah carita nama carita palsu, anggap carita nama carita bohong, tapi teu bisa ngabangbalerkeun aya hiji kajadian nu kajadian ieu teh mangrupakeun hal anu kacida rongkah anu patula patali jeung masalah riswah. Anak kitu eta masalah anu kahiji. Anu kadua dina kitab Syarah Bulughul Maram anu disarat ku Atiyah Salim, Muhammad Atiyah Salim, anjeunna ngagambarkeun aya kamandang-kamandang masyarakat muslim menyebatkeun sapertos kieu ba'du duwalil urubiyah, sebagian negara-negara Eropa tafasyat fi hariswatu, geus sumebar geus ngailaharkeun praktek-praktek riswah, praktek-praktek sogok menyogok. Wahia min lawazimil hurubi, anu hasilna baris dijadikeun pakakas-pakakas perang. Jadi meuli pakakas-pakakas perang, meuli alat-alat perang nanti tina riswah-riswah anu diilaharkeun yang dilegitimasi ku negara. Idza waqa'at harbun fi daulatin, upama tumiba perang ka hiji negara, la budda an ta'tiyar riswah, maka kudu kajadian riswah dirinya, maka kudu ngalarapkeun riswah di tempat eta. Nah, aya gambaran masyarakat sapertos kitu nepikeun ka urang muslim di kawasan urang muslim di timur atanapi umumna urang timur sok nuduh riswah teh ayana di barat, ti tabeh kulon, ti Eropa, Amerika jeung sajabana kuloneun urang sadayana. Tapi ternyata data henteu tidak berbicara sapertos kitu. Najan aya kamandang jeung pamadegan sapertos kitu dina data nagara urang kacida pisan pimelangeunana gitu. Urang mika hariwang kana kondisi negara urang. Dumasar data anu parantos kasakseni ku sababaraha panalungtik ieu kaunggal ditandaskeun dina Transparency International tanggal 28 Januari 2021 yen indeks kesadaran negara urang, negara Indonesia karena korupsi per 2020 berarti 2 tahun kalarung atawa ilahar disebut indeks persepsi korupsi nyaeta peunteuna teh 37 tina skala 0 dugikeun ka 100. Jadi peunteun urang teh 37, 3,7.
tina skala 0,0 dugi 10 atau 0 dugi 100. Jeung nempatan tempat kalima di handapeun Singapura. Singapura penteuna 85 tebihnya di 37 ka 85. Brunei Darussalam 60. Malaysia 50 hiji indeks kesadaran korupsi nate. Malah mandar di handapeun negara anu kakarek jadi pecahan ti Indonesia nyaeta Timur Leste. Timur Leste indeks kesadaran korupsina 40 hiji. Sedangkan orang sekali deui indeks kesadaran korupsina 37. Ieu teh mangrupakeun kamelang pikeun urang sadaya anu kirang langkung jumlah umat muslim nu aya di urang di negara urang teh 237 juta. Atawa upama diprosentasekeun nyaeta 86,88% populasi umat mukminin yang ada di Indonesia. Nah, kamelangkan hartosna penyumbang terbesar praktek-praktek korupsi teh aya di negara urang. Punten aya di umat urang, disadari atau tidak gitu. Nah, eta anu kadua. Lajeng upama ku urang diperhatoskeun dititenan tur ditelekan tetela riswah jeung korupsi teh ieu teh patula patali bergandeng tangan. Naha margi KPK oge Komisi Pemberantasan Korupsi ngalebetkeun praktek riswah, ngalebetkeun praktek sogok menyogok karena indeks korupsi gitu. KPK Komisi Pemberantasan Korupsi sakumaha bewara nu dimedalkeun per hiji Januari 2020 hiji, berarti satahun kapengker. Yen dina 10 tahun kalarung jumlah nu nyogok jeung nu disogok bentuk riswah nu tumiba di sabudureun lembaga negara urang nyaeta jumlahna teh 682 kasus. Jauh di saluhureun negara-negara sejen anu rata-rata negara sejen mah kasus riswah nate disahandapeun 100 kasus dina 10 tahun terakhir. Taeta kamelang urang sadayana, kahariwang urang sadayana, jumlah nate kacida pisan seueurna, poharana seueur geuningan gitu. Lajeng dumasar data anu parantos diayak jeung dipaluruh ku databox dina katadata.com jumlah suap 10 tahun kalarung di tahun 2011 depikeun ka tahun 2020 kasus suap 682 kasus korupsi teh. Bentuk korupsi nu hiji penyuapan, sogok menyogok nyaeta 682. Ieu bentuk korupsi anu kacida ejeubna pikeun hiji indeks korupsi. Anu kadua nyata bentuk korupsi nate bentuk korupsi pengadaan barang dan jasa jumlahna 150. Anu katilu jumlah korupsi pencucian uang money laundry jumlahna 40 10 tahun terakhir teh. Jumlah penyalahgunaan anggaran jumlahna 18 per 10 tahun terakhir teh. Jumlah pungutan dan pemerasan itu jumlahna 14 10 tahun terakhir. Jumlah perizinan bentuk korupsi tapi bentukna bentuk perizinan eta jumlahna 13. Hartosna tina 10 tahun terakhir bentuk korupsi nu ilahar jeung biasa di negara urang pikeun pemangku kebijakan jumlahna 682. Seueur pisan eueuh pisan malah mandar tebih disaluhureun kasus-kasus anu sanesna. Taetan berarti nu katilunya. Nah, nu kaopat. Teras aya pamadegan di urang sadayana. Waduh, cenah pamimpin teh siga kitu, pemangku kebijakan teh sapertos kitu geuningan carana. Loba korupsi di mana bae ngahakan harta-harta rakyat. Nepikeun ka rakyat dizolimi. Padahal upama ninggal kana gambaran anu digambarkeun ku KPK sareng ku LSI anu sakadap deui ku urang Pedar baris atra baris jelas tur eces tetela kajadian korupsi di pemangku kebijakan kajadian korupsi sogok menyogok nu aya jeung kajadianana lumrah
pikeun pemangku-pemangku kebijakan negara urang, ieu teh sabenerna mah ilahar ayana di masyarakat biasa. Nah, margi LSI, Lembaga Survei Indonesia, per 7 Februari 2020 hiji medalkeun warta. Estu aya 23% pengusaha nu ngailaharkeun ngabiasakeun sogok menyogok, sugak sogok, praktik riswah pikeun ngaentengkeun usahana. Tah hartosna lain ngan sakadar politisi anu beuki riswah teh. Masyarakat biasa tukang usaha ge jumlah anu beuki kana riswah teh 23%. Upama misalkan 23% ieu dicokot tina jumlah usahawan atanapi para pengusaha, katakanlah para pengusaha jumlahna 1 juta, berarti 23% teh 230.000 urang jalmi pengusaha nu beuki sugak sogok, katakanlah sapertos kitu. Contoh misalkeun eta mah. Tuluy urang nyalahkeun tuh cenah beuki tuh para pengusaha jeung para politisi teh nyaturkeun nyawalakeun pasualan-pasualan harta banda pikeun beteung-beteungna sorangan. Nyalahkeun batur gitu. Nuduh batur. Tetela masyarakat biasa non politisi tadi jumlahna eueuh blangkung 36% politisi mah pemangku kebijakan mah dina 10 tahun kalarung. Para pengusaha jumlah persentase nu biasa jeung ngailaharkeun praktek riswah sogok menyogok teh 23%. Tetela LSIG, Lembaga Survei Indonesia, kungsi nandeskeun mere warta per 10 Januari 2020 hiji estu masih aya 28,2%. Sakali deui 28,2% masyarakat negara urang nu ngabiasakeun ngailaharkeun praktek riswah. Hartina praktek riswah teh aya di mana? Lain ngan sakadar di pengusaha, lain ngan sakadar di pemangku kebijakan, lain ngan sakadar di politisi jeung sajabina nu aya di laluhur. Ternyata masyarakat biasa di grassroots di handap oge biasa jeung ngailaharkeun praktek riswah. Jumlahna sabaraha? Jumlahna 28,2%. Upama dihitung tina jumlah sabeulegeunjeurna populasi masyarakat nu aya di Indonesia nu kirang langkung laporan anu dihasilkeun di Kemendagri Desember tahun 2020 hiji. Jumlah masyarakat nu aya di Indonesia teh nyaeta 273 juta. Hartina upama dicokot 28,2% masyarakat urang nu ngailaharkeun praktek sogok menyogok, praktek riswah teh eta langkung ti 50 juta gitu. Sekali deui langkung ti 50 juta urang masyarakat anu ngailaharkeun ngabiasakeun praktek riswah. Nah, teman maha nu dirahmati ku Allah. Tadi ge da judulna urang sadayana neuleuman kana naon teh data-data sareng hasil panalungtikan nu dihasilkeun ku pamaluruh panalungtik. Tah datana sapertos kitu. Maka urang sadayana perhatoskeun naon anu di dugikeun ku Allah Subhanahu wa taala, pangandika Allah Subhanahu wa taala misalna dina Al-Baqarah ayat 188. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ilal hukam. Saur Allah Subhanahu wa taala jeung poma maraneh teh tong ngahakan, narjamahkeun anana ngahakan. Margi harta haram mah lir ibarat urang sadayana dipapandekeun kana sato, ari sato mah teu pantes kan nuang. Aya domba nuang, aya cak-cak nuang, aya sapi nuang mal mungkin. Sapi ngahakan pakan, domba ngahakan pakan, kan gitu dilarapkeun dina basa nama. Nu mawi wala taqulu amwalakum bainakum bil batili, leuwih cocok tur payus ditarjamahkeunana saperti kieu. Jeung poma maraneh tong ngahakan sanes tong ngadahar deui tong ngahakan harta-harta maraneh disabudeureun maraneh bil batili kalawan batil.
Watudlu biha ilal hukami anu disagragkeun ka hakim-hakim. Al ayah salajengna dugikeun ka akhir ayat. Teman maha anu dirahmati ku Allah, kecapna watudlu, kecap idla. Disagedengeun eta aya kasauran Nabi sallallahu alaihi wasallam anu katampi ti Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma. Hadis anu ilahar di urang sadaya nama. Saur Abdullah bin Amr bin As anjeunna nguningakeun la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rasya wal murtasya. Hadis riwayat Abu Daud kalih Imam At-Tirmidzi rahimahumallah. Saur Abdullah bin Amr bin As, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos ngalaknat jalma anu nyogok tur nu disogok. Kecapna di dieu upama dina Al-Baqarah mah kecapna ngagunakeun kecap idla. Al-Baqarah 188 watudlu biha ilal hukam kecapna idla. Tapi naha dina Bukhari mah punten dina hadis riwayat Abu Daud kalih At-Tirmidzi hadisna ar-rasya wal murtasyi ngagunakeun kecap rosya. Aunul Ma'bud Syamsul Haq Azim Abadi dina syarah Abu Daud Aunul Ma'bud juz ka-8 kaca ka-382 ngamaknaan no dimaksud riswah teh mayu'ta li ibtali haqqin aw li ihqaqi batilin. Naon anu dibikeun, disanggakeun, disagrakeun pikeun nyalahkeun nu bener jeung menerkeun nu salah, ngabenerkeun nu salah punten. Eta nu disebut riswah teh. Jadi aya hal nu kuduna masalah dihukumi salah tapi jadi bener, nu kuduna mah dihukumi teh bener tapi jadi salah ku sabab aya pemberian nu disebut gratifikasi teh ya dina bahasa urang mah. Tah eta praktek riswah teh sapertos kitu. Kailaharan di masyarakat teu kudu make panalungtikan. Tadi jumlahna masyarakat di urang nu ngailaharkeun kana praktek kebiasaan riswah sogok menyogok teh jumlahna 28,2%. Teu kudu make panalungtikan. Tempo we sabudeureun urang sadayana. Kitu teu atawa tong nuduh ka batur urang sadayana. Hayu urang teu leuman diri urang sadayana. Nah kitu teu kebiasaan urang sadayana. Kusabab ngailaharkeun praktek kitu maka pamingpin-pamingpin teh teu aneh. Pemangku-pemangku kebijakan para pengusaha teu aneh ngalakukeun hal model gitu. Margi para pemangku kebijakan mah pamingpin-pamingpin mah gambaran tina masyarakat. Innama yuwalla alaikum. Gambaran tina masyarakatna. Upama masyarakatna sapertos kitu maka teu benten tebih hasil pamingpin lagi sapertos kitu. Rata-rata ilaharna kebiasaan. Artina aya nu sulaya seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir di masyarakat nu beuki zina, nu beuki khamar, beuki judi jeung sajabana, tapi pamingpinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi pamingpin anu kacida ajrihna, kacida boga ajen inajena sapertos kitu. Eta mah kan di luar kebiasaan sapertos kitu. Nah kecapna ari dina Al-Baqarah 188 mangagunakeun kecap watudlu anu dadasarna saur murang kalih pasantren matina idla adla yudli idla. Tapi dina hadis riwayat At-Tirmidzi sekali Abu Daud mah kecapna rosya tina riswah tina rosya. Ari ar-rosya teh dumasar dina kamus-kamus diuningakeun nu disebut ar-rosya teh anu baris ngabalukarkeun kecap riswah di dinya nyaeta al-hablu tali asal nama tali timba. Tali timba teh pikeun nganterkeun naon nganterkeun ember sangkan mawa cai tina sumur gitu asal nama. Tah tali nu bisa nganterkeun ember kana cai nu aya dina sumur teh disebutna talina ar-rosya nu bisa nganterkeun eta teh. Sedangkeun cai anu dibawa moal mungkin kan ku tali hungkul maka dibawa nate diangkut nate ku ember dibawa ku tali kurang sadayana ditimba
Tah ember eta teh disebatna dina bahasa Arab mah adalwu. Nu mawi upami urang muka kamus adalwu teh ditarjamahkeun ember. Nah, dina Al-Baqarah 188 kecapna watudlu biha ilal hukam. Ember asal nama idla teh tina kecap adalwu. Jadi aya pakuat pakaitnya leres. Maka hiji dina hadis ar-rasyia wal murtasi anu dicokot tina riswah, kecap riswah. Tah kecap riswah dicokot tina rosya nu hartina tali timba. Sedangkan dina Al-Baqarah watudlu biha ilal hukam, anu watudlu biha ilal hukam teh tudlu dicokot tina idla. Tah idla dicokotna tina kecap adalu ember. Jadi silih pakuat pakait gitu. Jadi telepat hadis mah nyebatkeun nyawalakeun pasoalan riswah. Sedangkan Al-Qur'an mah pasoalan idla nya eta-eta keneh. Nah, ke baris digambarkeun ku Ibnu Mandzur dina Lisanul Arab juz ka-14 kaca ka-322 saur anjeunna li'annahu yusilu bihi ilal ma'i kama yusilu bi riswati ila ma yutlabu minal asya'i. Tali timba tali timba jeung emberna bisa nganterkeun kana cai anu ku urang diperdih, anu ku urang dipikahayang. Sakumaha ku riswah ku idla bisa nganterkeun naon nu ku urang diperdih dipikahayang oge. Nu mawi kecapna idla jeung kecapna riswah sapertos kitu. Teman maha anu dirahmati ku Allah. Anak itu hayu urang teleuman diri urang nyalira. Jadi kebiasaan urang sadayana nunjuk ka batur, oh Eropa mah sapertos kieu geuningan geus sumebar riswah paingan teu barokah. Teras teh kurang dibandingkeun, ternyata data tidak membuktikan. Babandinganana tetela masyarakat di urang, negara urang kacida pisan ripuhna. Urang melang mayunan hal model kieu. 23% kasus sogok menyogok aya di pengusaha. 600 langkung kasus dina 10 tahun terakhir aya di pemangku kebijakan, di para politisi. Ternyata tetela tong dituduh eta teh. Da buktina 28,2% masyarakat di urang ngailaharkeun ngabiasakeun praktek riswah sapertos kieu. Nah, ikhwatu iman, teman maha anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, kedah didugikeun hal model kieu. Margi eta kamelang pikeun urang. Jumlah umat Islam nu euyeup nu sakali deui tadi ku sim kuring disebatkeun jumlahna teh 237 juta atawa babandingan persentase nama 86,88% nyata umat muslim. Maka nalika kasus eta euyeup, kasus korupsi dina bentuk sogok menyogok teh euyeup, hartina penyumbang terbesar teh di umat muslimin oge. Salah Islamna sanes. Islam atos ti kapungkur keneh ngajelaskeun ngajentrekeun. Nu mawi kedah ngaropea diri pribadi mah nyaeta para pemangku Islam. Dan ngasakadar para pemangku kebijakan, para pemangku Islam urang sadayana. Hayu urang sami-sami teleuman sasarangan boa-boa dina hirup kumbuh kumelendang urang sadayana di alam dunia teh kungsi ngalakukeun hal model kitu. Hayu urang sasarangan mardih ka Allah Subhanahu wa taala ngajantankeun nagara urang nagara anu pinuh ku barokah ginuluran kasayan ti Allah Subhanahu wa taala nyinglarkeun sadaya kagorengan-kagorengan harta di diri urang sadayana.